Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa yutasawwaru, halaman 18. Kumaha digambarkeunana dina akal goriji. Cek bahasa anu lempeng nama kieu teu kaharti ku akal. Kaifa yutasawwaru, akal goriji teu ngartieun tah kitu. Ayuh jibahu, yen ngahalangan ka Allah naon syai'un hiji perkara, wa huwa sedengkeun ari Allah eta alladida doharo anu tohir itu ladi bikulli syai'in ku sabab saban-saban perkara. Nomor kedua kaifa yutasawwaru tadi ieu teh hikmah anu ka 16. Hikmah Ibnu Athaillah anu ka 16. Sadayana sakitab hikam teh 270 hiji hikmah. Diteraskeun ku 40 hiji munajat. Ta ieu anu ka 16 na. Kumaha digambarkeunana? Saur tadi teu kaharti ku akal anu sampurna. Allah kahalangan ku makhluk. Sedengkeun wa huwa alladzi toharu bi kulli syai'in, sedengkeun ari makhluk ari Allah teh dohir ku sabab naon saban-saban perkara. Dohir ku sabab kumaha kieu ye? Ari makhluk teh pada melan tapak damel Allah. Model kursi tapak damel Ki Umar. Lamun eta kursi tapak damel Ki Umar, tuluy urang keur poho ka Ki Umar, ningali kana kursi beunang Ki Umar, sok jadi inget atau sok jadi poho? Mun keur inget, kira-kira ada ieu mah. Kurang jelas. Ayat tapak damel ngahalangan ka anu gaduh pada melah teu kahartos. Makhluk teh tapak damel Allah. Di mana urang hate rek ningali ka Allah beuk kahalangan ku makhluk. Teu kaharti. Saur arifin, saur ahli marifat mah teu kaharti Allah kahalangan ku makhluk. Ari Allah wujud hakiki, ari makhluk wujud majazi. Ari wujud hakiki bener aya, ari wujud majazi aya bohongan. Berarti teu aya. Pirakeun nu aya kahalangan ku nu teu aya? Kartos teu? Nu aya kahalangan ku nu eueuh, rek nu eueuh kahalangan ku nu aya pantes. Ieu mah tibalik, mah teu kaharti. Allah dohir tina sabab-sabab Allah Ta'ala teh sedengkeun dohir ku sabab saban-saban perkara. Di mana ningali makhluk Allah Ta'ala dohir. Namun sabda dohir Allah sabab eta makhluk teh tapak damel Allah. Keur poho kuring kaki Umar pas ningali kursi beunang Ki Umar jadi ras inget kaki Umar. Anu kaharti mah eta baneh. Ieu mah lain. Kuring teh keur inget kaki Umar barang nempo kursi beunang Ki Umar jadi poho kaki Umar. Teh kata sudah disabda. Nah eta kudu nama ningali makhluk teh nu keur goplah ka Allah ge jadi eling ka Allah. Naon sabna makhluk didamel ku Allah. Manya eta tapak damel ngahalangan kana boga damel. Tuh kan. Geuning buktina kitu atuh. Geuning kenyataanna kitu. Ieu si mahjubin teu bisa ningali ka Allah, teu bisa musyahadah ka Allah. Namun ningali ka Allah teh akar rohani, sir. Sanes soca ieu. Sir. Jadi lamun rek urang hayang musyahadah ka Allah kudu ngagunakeunana naon akar rohani. Alat pikeun ningali Allah teh akar rohani. Lamun urang ningali Allah, milarian Allah ku akal mati ku atanapi ku soca.
eta teh ku milarian ku lain alatna seperti milarian amis ku cepil ke penakwa. Amis teh sirop teh kerek didengekeun ku geuring ka pange moal. Dan sanes alatna pikeun mangikeun amis. Rek neangan rek mangikeun amis mah kunaon? Kuleta. Amis dah kayak orang asaan diuyuk amis. Nah, alatna teh mah. Nu mami jami-jami seueur anu teu tiasa musyahadah ka Allah karena nu digunakeunana akalna tiko. Nu jadi imam dina hirupna teh akalna tiko, ieu otak tah akalna tiko. IQ akalna tiko. Ari panon hate teu digunakeun. Teu bisa ningalina socahat teh urang ka Allah karena kahalangan ku makhluk. Cek Arifin mah teu ngartieun tapi urang buktina gitu, leres. Sebab ningali domba bisa usik, nekatkeun domba bisa, nekatkeun domba boga hirup, nekatkeun domba boga kakuatan, sehingga poho kanu nguatkeun domba jeung poho kanu hirupkeun domba. Sanu hirupkeun domba? Allah. Jadi urang eling ka Allah kahalangan ku asar af'al ku tapak dama. Arifin mah teu ngartieun dari geus buktina urang kieu. Tapak urang lain urang, cing ari anu ngahalangan teh kana hate urang teh eta teh bener makhluk atau naonana cing ditaliti ku jalma-jalma nu ngaharepkeun usul ka Allah taala, ku jalma-jalma anu harayang musyahadah ka Allah, nu ngabogaan karep rohanina hatena musyahadah ka Allah, ditaliti lain makhluk nu ngahalangan sebenarnya. Tapi naon? Waham jeung khoyali. Lain makhlukna sebenarnya. Da nu tadina ge tapak damel mah jadi inget keur poho kaki Umar boga dulur kuring teh di Jakarta ngaranna Ki Umar memeh balik mangnyeunkeun kursi heula begitu kuring poho bebeja ka bojo urang kuring di mana nempo kursi ras Ki Umar keur poho ge tara bener mah ayeuna ditaliti kunaon atuh make kahalangan hate ku makhluk padahal mah kudu jadi sabab eling ka Allah ditaliti teh sioreng kapanina mah ku ahli marifat sanes kudu maju si orang nu ngahalanganana sanes makhlukna tapi waham jeung khoyali. Ari waham teh sangka salah. Nyangka wujud makhluk ta eta. Jadi nyangka wujudna. Sanes wujudna makhluk nu ngahalangan. Urang bukan sangka bahwa makhluk wujud. Waham eta namina. Sabab nyatana makhluk mah teu boga wujud. Makhluk aya teu boga aya waktu aya, teu boga kuat waktu kuat. Sabab keur aya diayakeun ku Allah, keur kuat dikuatkeun ku Allah. Waktu makhluk kuat dikuatkan ku Allah. Cik nu boga kuat nak nu dikuatkan atau nu nguatkan tuh. Anu nguatkeun nu boga kuat. Makhluk nama teu boga ku cacat keur kuat teu boga kuat komo keur teu kuat makhluk. Jangan nekatkeun urang ningali domba lempang. Nekatkeun domba bisa lempang. Ku sorangan dombana ngatur dirina. Jadi poho kana yen Allah nu ngagerakeun eta domba na eta nu jadi halang teh urang nekatkeun domba nu bisa lempang eta. Nu jadi teu elingna maka Allah. Waham. Contoh kieu. Waham. Jalma beurangan cicing di imah sorangan. Usum angin gede ayeuna, ngagelebuk. Keur cicing di imah sorangan jeung aliran. No, pareum. Hiup teh angin lebat. Ari pas jendela teh make sering teh nih. Ngegeber pan. Kamu sieun teh kadengna. Kadengna. Cek manehna. Kulantar ngegerem gitu, kuwi mau hareupeun gologa gitu, hareupeun lawang. Nyangka mah aya hareupeun lawang. Balai kahampangan di bumi teu wani kaluar. Sabab naon geus boga sangka bahwa mau hareupeun lawang imah ye. Padahal naon? Suara angin, sangka salah itu teh. Nepi ka teu kaluar di bumi, naha maung aya pada di hareupeun lawang atanapi nyangka aya maung. Nyangka aya maung nu ngahalangan urang kaluar. Eta contohna seperti kitu. Teu bisa musyahadah ka Allah sabab urang masih dipimpin ku waham jeung hoyali. Kurang dipimpin ku waham jeung hoyali, teu aya nurul iman dina hate. Teu aya nurul iman dina hate. Kunaon teu aya nurul iman? Teu aya marifat iman atuh. Imanna sekedar percaya unggul. Percaya Allah Ta'ala kawasa, tapi teu aya marifat. Beda marifat yang percaya. Sedangkan maksud iman ke Allah mah percaya lu timbul anu make dasar marifat. Sanajan percaya manehna kana yen Allah kawasa, tapi teu marifat, saur marifat aya rukunna.
tekadna pasti 100% rukun marifat. Nu kadua nu ditekadkeun kudu akur jeung buktina, nu katilu kudu aya dalilna. Di mana tertina rukun marifat maka disebut marifat. Kepercayaan nu tadi lain iman, eta mah iman cek lugok begitu. Sanes iman nu mawi dina kitab Syekh Abdul Muhyi dijelaskeun wal muradu bil iman at-tauhid wal ma'rifah. Nu dimaksud ku iman teh urang naon? Makrifat ka Allah jeung nauhidkeun Allah. Jadi nu mata urang kahalangan hate ningali ka Allah, kahalangan kunaon? Kahalangan ku waham sanghoy, ulah ku makhluk, ku waham. Awas. Disalahkeun ka makhluk. Geuning jalma-jalma ahli makrifat macul teu kahalangan ku macul ka Allah ini. Otakna mikirkan obat jeung obat sabaraha, tapi makrifat teu kahalangan ku obat jeung obat. Tetep we otakna keur mikirkan obat jeung obat, rohanina mah tetep balik ka hadrat Allah. Eta teh disebutna makom farku, musyahadah ka Allah bari ingat ka makhluk disebutna makom farku eta. Upami dina makom makom ahli Allah mah makom muqarrabin. Pangluhurna umat Kangjeng Rasul musyahadah ka Allah bari ingat ka makhluk. Eta disebut guru mursyid teh eta. Aya nu bisa musyahadah ka Allah tapi pana ti makhluk. Seperti majdubin. Ataupun seperti jamaah nu makom pana. Teu sadi guruan eta mah. Naon sabna? Rek di bulan kumaha ka makhluk lagi teu ingat gitu. Mungkin lalu mampah mah seperti jalma biasa eta. Ari nu tadi mah kos jalma biasa tapi luar biasa. Tah gitu. Kawas nu biasa tapi henteu biasa sih. Lah iya. Jadi lamun dipapai kurang kunaon sebabna hate teu ningali ka Allah, kahalangan ku waham jeung khayal. Sanes ku makhlukna awas. Teu ngarti lamun kahalangan ku makhluk. Kaifa yutasawwaru ayyujibahu syai'un wa huwa allazi dhahara bi kulli syai'in. Cenah dipilih. Teu kaharti eta hate jalma teu bisa ningali ka Allah, cenah kahalangan ku makhluk. Puguh ningali ka Allah teh tina sabab ningali makhluk. Urang oge yakin ka Allah tina sabab makhluk cenah. Ari dalilna aya Allah naon? Ayana ya makhluk. Jadi aya makhluk jadi dalil, jadi yakin urang ka ayana kana ayana Allah. Ieu kalah kahalangan ku makhluk. Keder pan. Maka jawabanna nu tadi lain makhlukna tapi waham jeung hoy. Ya tahapan-tahapan. Nah jadi tahapkeun ku simkuring supaya urang gampang naik kana ge. Gampang naik kana. Urang ditanyakeun deui, kunaon kahalangan hate ku waham jeung hoyali? Sabab teu aya nurul iman dina. Nu kadua jawaban. Jadi mun aya iman can aya nuran iman. Iman mahjubin. Nah, iman teh can aya nuran. Da al ilmu apa ari iman menur, cahaya dina hate. Kunaon teu aya nuran imanna? Sabab imanna teu aya makrifatan di jero. Maka anu sah teh iman teh nu make dasar makrifat. Saur Ibnu Rushd awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bis. Dikon pangeulan wajib ka manusia makrifat ka Allah. Kurang tara diheulakeun marifatnya. Malah santri geus katarap alfiah marifat can bisa. Nah, iya kederna ieu tah. Alfiah 1000 katalar. Ari dalil 20 teu katalar. Wajib di Allah. 20 kan kudu make dalil. Lamun ngange Al-Maturidi maka Al-Maturidi. Mun Imam Asy'ari mah 13 loh. Sabab maknawiyah geus dihijikeun dina ma'ani. Tarajum bil lazim suri Imam Asy'ari. Kunaon teu makrifat jawabkeun. Kunaon teu makrifat? Sabab teu aya ilmu jahlu, ku sabab jahlu bodoh. Nu mami teu nyaho ka Allah so bodoh hatena. Ari bodoh teh poe hatena. Kunaon ku sabab bodoh? Gampang eta mah, tara ngaji. Tapi gaya eta mah mah kunaon teh bisa baca Quran? Tara diajar itu. Jadi kunaon bodoh? Tara diajar. Jawabannya eta. Maka kayak pepatah sebaik-baiknya orang yang bertanya. Padahal orang yang bertanya belum tentu mendapat jawaban. Pangalus-alusna jalma nu daek diajar, padahal nu diajar centang teu bisa. Ku diajar lagi ke siapa? Tuhan. Jadi jahlu teh ku sabab henteu aya ta'allum, ku sabab teu aya ta'allum.
mata Rasul ngawajibkeun ta'allum, thalabul ilmi fardhatun. Eta. Kunaon teh aya ta'allum? Saya jawab tanya deui. Kunaon tara ngaji? Sabab henteu ditulungan ku Allah. Sabab teu ditulungan ku Allah. Eta jawabanna. Nu mata nu bodoh kudu minta tulung ka Allah. Harti minta tulung teh mesta dibisakeun. Urang teu bisa salat Gusti abdi bisakeun. Nu mami bismillah dibaca teh bakna di mana isti'anah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalimah nu can beres kudu dibereskeun heula. Kumaha? Ku muta'alaqna baharap jaratnya sieun mugaan muta'alaq. Abtadi bihi buda'atan qawiyatan bi husnin niyati wa ikhlasin. Bismillahirrahmanirrahim. Kada beres. Ori kitu mah bismillahirrahmanirrahim dihartosan dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah, anu teh tekar. Kuruna kumaha? Ngawitan abdi macul kalayan ngunkeun tulung kadat anu jenengan Allah nu kasipatan ku Rahman jeung Rahim. Ayeuna ngaos bismillahirrahmanirrahim bade ngaos kawitan abdi ngaos kalayan ngunkeun tulung kadat anu jenengan Allah nu kasipatan ku Rahman sareng Rahim. Maka dina maca bismillah lamun rek midah hiji perkara tanggukeun bak di mana isti'anah atau di mana tabarruk. Ngan dua bang. Hartina minta tulung, teu kawas urang minta tulung ka Ki Umar. Urang nanggung 50 kilo tulungan kuing mar ku ente 20 kuing 30 lain kitu ka Allah mah. Minta tulung teh hartina minta deui bismillahirrahmanirrahim. Urang ngaos. Hakikat bahasana bismillah kumaha? Bieu Gusti bukakeun hati abdi kana ilmu ti Gusti. Gitu. Bukakeun paham abdi Gusti kana ilmu ti Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi aya nu teu terang kana bismillah, dibaca hungkul bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Tapi ku maca bismillah hungkul ge Al-Qur'an mah aya barokahna teu gagapa. Dina salah keterangan dijelaskeun fadatul Qur'ani yunawwaru binurillah. Maka Al-Qur'an mesti keterangan artosna ge baca urang. Naon sabda aya nur Allah dina Al-Qur'an. Jaman tukang anu remen maca Al-Qur'an dirina bakal ka senter ku nur Allah. Tak saeureun bingung-bingung teuing mah. Wirid baca bismillah. Ya mau kalau ada kawan guru di ijazah ini. Al-Quran baca di Quran. Ayat nur Allah kata dia. Itu. Sampai Al-Quran hungkul. Al-hadis. Fadatul hadis yunawaru binuri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Orang baca al-hadis. Al-hadis tadi kan Rasul misalnya. Pun hadis kauliin. Tuh. Dibaca Quran hadis, ayat nur Rasul dina hadis teh. Dibaca Quran, jalma nu maca hadis maka senter ku nur Rasulullah. Ayeuna kita Quran diaos ieu. Fadatul kitab yunawaru binuril muallif. Nah, ieu. Maka dat yang eta kitab disenter ku nur muallif. Jalma nu maca kitab anu ngupingkeun ka senter ku nurul iman muallif kitab ieu. Kitab di Austria, kitab Ibnu Athaillah. Ahmad Ibnu Athaillah teh sebagai mujtahid ilmu tahqiq, ilmu ma'rifat. Mujtahid aya mujtahid fikih, aya mujtahid tasawuf, aya mujtahid ilmu ma'rifat am, aya mujtahid ilmu ma'rifat khos. Taya Ibnu Athaillah mujtahid ilmu ma'rifat khos. Ibnu Athaillah. Nu ngasikan mungkin disanter kunur Ahmad bin Athaillah. Lu mengatakan diberi marifat khos ke Allah Ta'ala bisa jadi. Marifat ayat 2, ayat marifat am, ayat marifat khos. Marifat am nu yakin ke Allah di dalilan ku asar afal ku makhluk. Ari marifat khos mah nu yakin ke Allah dan tajalli, sana sedang dalil. Mata al yakin bidalil al mahjub. Nu yakin ke Allah make dalil eta mahjubin. Ari jalma nu geus marifat khos ke Allah, anu tingkatanana geus dina makom khos mah. Yakinan teu lain ladang dalil teu di dalilan ku makhluk. Nah, kudu jadi kekuatan ke Allah ya nama itu. Sama sabda yakinna lain ladang dalil tapi ladang tajalli. Ari tajalli teh rohanina dibuka ku Allah iya afalna. Jadi yakin ka Allah teh karena kuring manggih afal Allah. Yakin ka Allah karena kuring manggih sifat Allah mana kudrat ilmu hayat saja mana. Teu kudu didalilan kumaha kuring yakin karena ayana Allah. Nam sabda, iya aya kudrat Allah bangi mana dina jeleb wujud aya kudrat Allah indi log didinya. Ari kudrat Allah teh dina ta'alluq ibadahna pan
Itu ta'aluk ijab jeung idam. Jadi lagi ngejelegeun wujud. Moal jeleg wujud dia makhluk ka alam mulki ieu lamun teu indiraj dina eta asar afal qudrat Allah. Di mana mengihkeun qudrat manya qudrat cicing dina irodat. Moal sifat mah terang ngancik dina sifat, tapi sifat mah ngancik dina da. Aya hideung ngagogol ada tembak dina naon. Hideung dina papea kan suruh aya jirina nu pikeun ngancik hideung. Seperti aqdul hadisah contohna. Sifat terang ngancik dina sifat, tapi sifat sok ngancik dina sanajan can tajalli kana murdat Allah, lamun geus mangi sifat Allah eta termasuk tajalli fi sifat ngaranna. Rohanina di alam jabarut eta teh. Nu tajalli kana murdatna rohanina di ijah. Rok-rok mustawan kobakosen au adnan bika ijah di ijah nyaksikan murdat Allah. Nah eta tajalli kana murdat. Eta anu makom ahadiyah teh ya qul huwallahu ahad. Ahad ahadiyah. Kada wahid nunggal, wahdat nunggal. Ahad nunggal beda, wahid wahdat ahad wahdaniyah teh. Mata nunggalkeun Allah teh, nauhidkeun Allah teh sabaraha makom, sabaraha tahap. Aya tahapan abidin, aya tahapan muridin, aya tahapan muhibbin, aya tahapan arifin. Ahli mahjub anu yakin kalau di dalilan ku asar afal nganunggalkeun Allah ngaranna wahdaniyah. Nganunggalkeun Allah, Allah nunggal dina datna, nunggal dina sifatna, nunggal dina Allah. Ngan nganunggalkeun ngaranna wahdaniyah. Yakinna di dalilan ku makhluk teh. Aya wahidiyah. Tah ieu wahidiyah teh. Wahdaniyah, wahidiyah, wahdat, ahadiyah. Anu wahidiyah yakin ka Allah anu di dalilanna kumaha? Lain ladang dalil, tapi ladang tajalli asma wa sifat. Wahidiyah. Ningali kana kudrat Allah indiraj di seluruh makhluk kok. Ma wujud ya makhluk lamun Allah teu kawasa kana ngajelekeun ieu wujud. Ma wujud ya makhluk lamun Allah teu naksis kana ieu wujud. Aya irodat, maka sok basakeun kalawan kudrat irodat Allah gitu Pak. Indiraj teh didinya dina asar afal. Ningali irodah Allah, ningali kudrat Allah, maka didinya anjeunna tauhidna wahidiyah. Lamun tajalli asma sifat kalayan tafsil wahidiyah. Lamun tajalli asma sifat kalayan mujmal, ningali sifat Allah teh teu hiji-hiji na kudrat, irdat, ilmu, hayat teh kitu. Ningali dina hiji nu anu sadayan teh. Kudrat, irdat, ilmu, hayat, wujud termasuk eta. Ningali dina hiji dina mana? Dina hayat. Namun sebabna ningali dina hayat diguluntungkeun sadayana dina hayat. Moal kudrat muntahayat, moal ilmu muntahayat, moal kalam muntahayat, terus. Maka disebut lagi ta'alluqna ta'alluq tasheh. Itu. Tasheh ngasahkeun kana sifat-sifat anu sanesna. Maka ahli makrifat khosoge sok ningali dina hiji sifat. Lamun tajalli asma sifat yang teu sakadayana teu tafsil. Hiji we katingali hirupna hungkul Allah katingali. Hayatna hungkul, tajalli kana sifat hayat. Itu. Mana hirupna Allah eta jalma cicing, ari cicingna dicicingkeun bisa. Wa Allah, cicing manusia, cicing makhluk, aya pagawean Allah nu indiraj didinya naon nyicingkeun. Dina usik aya indiraj pagawean Allah naon musikeun. Mau hirup atuh mau ge ayeuna bisa musikeun mun teu hirup. Mantap, ningalina kana hayat. Hirupna lain beja, naon musikeun makhluk anu musikeun. Tuh kan, jadi yakin, nah eta lamun geus mujmal kitu, tajalli asma sifat tauhidna wahdat. Terus ayat tauhid ahadiyat, qul huwallahu ahad. Ari ahadiyat naon? Ahadiyat mah nyata nganunggalkeun Allah anu tina sabab tajalli kana murda. Boro-boro sifat, boro-boro afal sifat jeung asma Allah teu kabandungan. Nyaksi karena nurdat al-hungkul rohanina buska malakut ti malakut ka jabarut ti jabarut rok mustawan ka bakausen au adna di ka ijah di ijah nyaksi karena nurdat Allah tauhidna ahadiyah. Jalma anu geus tajalli hatena kana nunggal nadat Allah sehingga afal Allah jeung sifat Allah tos teu kabandungan. Nah eta tauhidna ahadiyah ngan ahadiyah teh tilu hiji ahadiyatul jam'i, kadua ahadiyatul jam'il jam'i, katilu ahadiyatul jam'i wal farqi. Jadi panjang kene walaupun waktu. Minimal ngaji marifat khos teh karasa geuning aing jauh kene hireup ka Allah.
Tuh, kan kalau tadi bisa hebat depannya. Buka dalil teh sopan akal kata dia ngomong, waduh, ai iman geus buka dalil ya. Tuh, asa hebat mah. Ori hedi udah deui, wah jauh kene. Namawi ieu teh urang teh keur ngarter kata kaburan urang, ngaos ilmu marifat kos. Lain berarti ayeuna kudu langsung kitu da lain. Salap soleh ge 70 tahun di Gunung Lubang kada hareup pucukan. Trik nepi. Komo urang cicing bari mayor teh urang balik kada hareup pucukan. Hese, jangan. Nah gitu. Nah, upami dugi kadinya urang kasawang palingan nyiar ilmu tong urun atuh nya. Jauh kene gitu. Ari sugan teh masantren paya bisa maca kitab mungkin toh sesugan teh gitu. Suara itu jauh kene teh kamu teh kan itu. Itu kudu maca kitab sote sebab ilmu-ilmu nu tadi teh wahidiyah, wahdat, ahadiyah teh dina kitab aya nama. Nu mawi urang teh biasa maca kitab, lamun teu tiasa maca kitab ngupingkeun nu maca. Nah iya di antara ayeuna urang. Ngupingkeun nu maos kitab. Nah gitu. Ayeuna upami langsung kana Al-Qur'an sareng hadis. Coba bisa ngamanaan al-ahad kumaha tuh? Qul huwallahu ahad. Coba makna ahad naon ini? Mah bisa ngamanaan ahad. Paling nunggal. Nunggal itu nunggal kumaha? Beda. Wahid nunggal, wahdat nunggal, wahdaniyat nunggal, ahad nunggal. Ya tentukeun beda ngaran teh kana beda makom. Beda makom. Jadi aya makom am, aya makom khos muka beda ieu. Nulis tadi gitu, nyuhunkeun tulung Allah. Saurkeun nyuhunkeun tulung Gusti, abdi masih maju kalau berarti hati abdi can ditulungan ku Allah. Saurkeun tulung Allah. Nu matak bismillah. Kumaha minta tulungan? Baca bismillah teh cuman perkara. Mata kulo amrin tibalin la yudau bi bismillahirrahmanirrahim wa aqta azab hatta. Baca bismillah rek macul bismillahirrahmanirrahim. Lain ingat kana buah pare. Maju teh babi mana isti'anah Gusti abdi ngawitan ieu macul minta tulung ka Gusti bisakeun abdi macul harti bisa teh gerakna digerakkeun kuat dikuatkeun bari diberikan kuat teh makrifat ka Allah abdi lain bisa abdi lain kuat abdi teh itu ditulungan teh begitu mah macul dikuatkeun ngan uing nu boga kuat dohirna mah ditulungan ku Allah ngan batiniahna teu ditulungan ku Allah maka minal mahdi ilallah di talabul ilmi sanes karena sungkul di sawah ge talabul ilmi teh itu di sawah di mana ke mana teh talabul ilmi iya antara tadi sabab kunaon teh milari ilmu teu ditulunganku dalam mendaya pitulung Allah mah kudu berangkat karena majelis Sanggeus berangkat majelis ilmu, ke kalau dihasilkan ilmu, geus hasil ilmu timbul marifat, geus timbul marifat imana aya nuran, di mana geus imana aya nuran, leungit waham jeung hoy, ya gitu. Jadi aya urang keur macul moal kalangan ku macul leuwih ka Allah. Keur tuang nikmat ieu, kanikmatan ge moal halangan leuwih ka Allah. Malah dipake dalil karena kekuatan yakin urang, dipake dalil karena ananon, karena tajalli ka Allah. Uring bisa terjadi tina sabab lempang di mana tina asar afal. Aya asar afal, aya asma sifat, aya data di tengah. Allah. Jadi kalinya berangkatnya teh. Tah tahapan-tahapanan mau dijelaskeun teh sipados di urang teh tiasa nahap-nahap gitu. Oh, berarti urang can ditulungan. Can daek kajian can menang ditulung gitu ti Allah taala. Ditulungan ku Allah daek ngaos. Engke geus daek ngaos, aya nu daek ngaos can dibuka ku Allah. Minta tulung deui ka Allah dibuka. Marifat engke. Nu ieu tadi, kunaon hate teu bisa ningali ka Allah, kahalangan ku aham jeung hoy yali. Kunaon kahalangan ku aham jeung hoy yali sabab hate, sabab imana teu aya nuran dina hatena. Jadi poe. Sanes hate nu teu ningali, tapi teu aya nuran, urang soca beunta, bumi poekan katingali teu? Henteu, baecaan kakar oh ieu jalma ieu anu tuh. Teu aya nuran, begitu datang nur, terang mana hak mana batal. Matak ayeuna teu aya nuran sabab imana teu aya marifat. Kurang teu marifat jahlu. Bodoh teu boga ilmu. Kurang teu boga ilmu, tarenengan ilmu. Jawabanna. Kurang tarenengan ilmu teu ditulungan ku Allah entos. Tamat nih kadinya. Jadi urang lamun keur sangaos teh tah.
ciri di pasian pitulung wal. Jadi nur ilahiyah satermen kesumbing di mana kersangaos teh. Bade dibuka bade henteu. Mata Rasul ngaran julusu kasaatan fi majlis ilmi. Penyebatkeun ilmu narasumber caligna mana? Nuduhkeun kana yang anu ngaos teh sae nu tadi. Sebaik-baiknya orang yang bertanya. Padahal orang yang bertanya belum tentu mendapat jawab. Nu daek diajar mah geus alus. Padahal can tangtu bisa. Oh kajengan buka sabdi 100 buku jadi ajengan 10. Tapi kudu diajar lagi geus hade, Pak. Nah, eta. Nuduhkeun kana yang satermen nur tos aya. Datang nur jadi kersangan. Datang di nur jadi ahli ilmu. Datang di nur jadi ahli amal. Datang di nur jadi ahli ikhlas dina amal. Datang di nur samar dina amal. Nah, terus di mana ahli hade teu ngarasa di hade eta penghebatna. Aya jalma tukang hade ngan asa pengakang mah sebenarnya. Pan terus ya tetehnya kalau sepupu lu halus asa pangalusna. Nah eta mata aya samar dina amal. Jadi seberapa termen nur. Nu mata anu sumbing ka pangaosan teh rupa-rupa aya nu kakara ahli hadir, aya nu geus ahli ilmu, aya nu geus ahli amal, aya nu geus ahli ikhlas dina amal, aya nu geus ahli samar dina amal. Tapi eta teh sae ku sakitu ku angkat tahu. Ari ahli hadir mata mikir ilmu teh apaleun sena ilmu. Datangna hadir ngada hadir. Paling mikiran lila moal ajengan di ngajina cenah. Nah gitu. Eta mah ahli hadir, tapi ku daek hadir geus alus di meneng diturun jauh. Ulah dihina, wah mana mau hadir nggak hadir. Ulah, kusumpingna kita ditulungan ku Allah mau bisa datang. Namun siapa? Ya jangan kakar datang jangan bisa naon. Mau diturun disabatan ku guruna, ku ngursi. Di nama lagi bisa Abdul Qadir mana ya? Mana buka Abdul Qadir dia naon. Boy artis yang Abdul Qadir bisa ngedikte Allah lah, gitu teh. Naon santri nu can bisa naon ka bujang maot tapi kasapatan ku guru mursyid. Urang mah diharapkeun eta ya, Pak. Urang ya caket ya nguping ayeuna di mana urang ka musyahadah teu dilalakkeun gitu mah jauh kene banyak. Itu dalil di can ketalar kabeh mur. Ieu can hiji-hiji acam tadi ka sawang, Pak. Ya ka sawang tadi. Tina wadaniyat, wahdat, wahidiyat, wahdat, ahadiyat. Masya Allah jauh kene. Entong korok harapan. Sanajan urang ayeuna kasukeun mun cau tema butitina asal dikilo hijikeun jeung sahalna sarua. Itulah hitung-hitung gitu ya, logika nama. Ngana mun misah di selangna mulai meuli. Mata kebayana. Urang nu basa urang awam maka urang ririungan jeung ahli ilmu tadi. Fadatul kitab biyuna wa rubinul mu'allim. Kitab di awas kurang sakur nu maca eta kitab maka ka senter ku nur musonib teh imana bukan nur nyenter ka urang ari saya teh mah baca lapat bisa ngartian ge aya barokahna aya mah gak naon kitu aya barokahna fadatul qur'ani yunawwaru binurillah fadatul hadisi yunawwaru bi nuri rasulillah ngatak hadis baca disebut ngaranna ge rasul aya barokahna ulama disebut ngaranna aya barokahna betul udah pajarkeun teh barokahna maka urang minta tulung ka Allah teh sieurkeun amal saleh maos Al-Qur'an al hadis kitab di awas urang mun paya dibaca ge aya barokahna kok mau dibaca jeung dihartikeun ku ajengan puguh teh mah banyak puguh tadi ge bener mah paingan hati terdekan musaadah ka Allah iya waham jeung yari ieu kudu dipecelengkeun nya. Jadi lain makhluk kan ngahalangan teh nyangka wujudna ka makhluk. Nyangka makhluk bisa mere manfaat, matak aya toma ka makhluk. Matak aya toma ka makhluk nan sauna nyangka makhluk boga naon anu dohir di manehna. Padahal di mana ngaisnadkeun hiji perkara ka makhluk isnad majazi ngaranna. Kijayat bisa lempang, isnad majazi. Lain bisa kijayat, tapi kijayat dibisakeun ku Allah. Isnad majazi ngana mun diisnadkeun ka Allah bisa teh jadi sifat eta mah. Kijayat bisa lempang asal apal, bisa moe dikijayat didamel ku Allah, tapi lamun Allah kawasa atau bisa mampu ngajelekeun wujud kijayat. Nah eta mah sifat kudrat eta mah. Mana? Benten kade. Di mana Ainur, kuring bisa ya namanya. Tah sing emot isnad majazi diakukan ya kurang jadi musyrik kopi. Bisa kuring di Allah ya bisa, di urang ya bisa sanajan seimbang. Bisa nah.
Nya leungit sirkun fil muwazanah tapi sirkun fil musyabahah aya keneh urang. Coba urang boga anu sarupa jeung Allah. Allah boga sifat bisa, di urang aya sifat bisa. Bisa urang mamaeusan, bisa Allah kacida. Musyrik keneh termasukna, musyrik kopi disebutna. Iya. Mau sing emut isnad bajaji di wanda isnadkeun. Geuning anjeun aya nama ieu bisa ka dia ke masjid. Alhamdulillah bisa kuring. Teu naon basakeun kitu. Untuk kudu nyebut ku Allah. Da tekadkeun dari ilmu tauhid malin ucapkeun gitu. Kan ulah salah nerapkeun ilmu tauhid mah amalkeun ku sir. Ilmu tasawuf amalkeun ku hate. Ilmu fikih amalkeun ku jawari gitu. Ilmu tauhid naleungeun atuh melapare teh diurus kumaha Allah pas ka jabariyah. Mungkin lah. Di mana bener tekadnya tapi nentang syariat maka kafir jabariyah gitu ngaranna. Tuntunan Rasul mah syariat dilaksanakan selaku pegawaian dohir pikeun napasna hukum syarat maka ari hakikat ditekadkeun ku hatena. Maka kan lisan jeung tekad teu akur. Harus pare teh nyanyinya da digemuk ieu mah cek lisanna. Tekadna mah lain. Allah ngalintuhkeun pare anu kadekan gemuk. Teu aya naon-naonan. Syariat wajib dipigawe ngan haram ditekadkeun apakanana gitu. Wajib dipigaweuna. Lamun urang ayeuna dengdek kana syariat, kira-kira rek napakan ya syariat, dia jadi kafir qadariyah. Jeung ayeuna mundur teuing kana syariat, dijengkang jadi qadariyah, kahareupeun dijonggrok jadi jabariyah. Tuntunan Rasul mah duanana dijalankeun syariat jeung hakikat. Hakikat bila syariat batilah, syariat bila hakikat atilah. Gitu kan. Terus jelas. Numatak di urang oge tah naon sababna dina agama nu dicamak Rasul aya syariat jeung hakikat. Sabab di urang teh aya jasmani jeung roh. Jasmani ngalaksanakeun syariatna agama, rohani ngalaksanakeun hakikatna agama tekad teh. Jadi mun digawe teh mun urang ibadah ka Allah teh kudu bener prak migawena jeung kudu bener patekadan waktu migawena. Tah gitulah dina bahasa nu sederhana mah. Mun bahasa santri mah ibadah teh kudu di jerona aya ubudiyah jeung abudah gitu. Ibadah ubudiyah abudah. Gelarna abid, syahid, arif. Nu digawena anggahota, qalbu, sir. Ilmuna fikih, tasawuf, tauhid gitu. Syariat, tarekat, hakikat jurusan, ngaran jurusan eta mah. Nu disebutkeun ahli tarekat teh ahli nu ngurus hate. Ya ngaku ahli tarekat terus dijaga ku guru mursyid, tapi gawe takabur. Ari ahli tarekat teh ahli nu memeres amal hate. Ilmuna tasawuf pagaweanana ngaranna ubudiyah nu migawena hate jurusanana tarekat ngaranna gitu. Maka tarekat teh tarekat umum aya tarekat khusus. Tarekat khusus nuturkeun hiji mujtahid tasawuf. Lamun tarekat umum maos kitab dicanakan ku urang tunggal ulama eta ilmu tasawuf amalkeun ku hate urang disebutna tarekat umum. Nu mata di pesantren taranentukeun hiji tarekat. Di pesantren tarekat anu tara maneh. Nah biasana tasawufna umum, mata tarekatna tarekat umum. Tapi aya pesantren nangtukeun tarekat anu teu naon. Asal bener we ulah ukur akuan unggul. Da ari tarekat mah lain pengakuan tapi pengamalan hate ngaranna jurusanna tarekat. Nu migawena hate ilmuna tasawuf, pagaweanna ubudiyah, gelarna jahid gitu. Berarti kudu terang naon hakikatna tarekat. Taroki jeung suluk ka Allah. Ahli tarekat tapi itu taroki jeung suluk telumpang hatena ka hadrat Allah teu mapaya afal, asma, sifat teu kadinya. Eta mah sarua jeung rek irit ka Jakarta tumpak mobil mogok mah leuwih. Rek neuleuman enten berlian nyeun parahu geus modal ditumpakan di darat teu diturunkeun ka lautan. Engko ngakukeun geus tarekat tapi teu taroki jeung suluk rohanina ieu. Tah ieu. Jadi lamun tarekat teu taroki jeung suluk pohon tarekat teh. Jadi hakikat tarekat teh taroki sareng suluk gitu. Beres bumi gitu kan. Iya tenang kan ya. Hatta stagala sehingga ngelap dalil, teraskeun dengar. Sehingga ngelap dalil alaihi ka Allah soal mustadiluna jama anu ngelap dalil kabeh. Bil asya, pirang-pirang perkara. Pan ari makhluk sing dijadikeun dalil ka Allah. Makhluk ngahalangan hate ningali ka Allah, kudu dijadikeun dalil boro-boro ngahalangan. Urang eling ka Allah teh bisa bawa aya makhluk, leres. Jika lamun hayu urang ayeuna teu ma'rifat khos ka Allah bari makhluk teu aya, rek kunaon ngadalilan Allah sih sok.
bingung. Tapi aya makhluk pakai dalil kalau jadi yakin orang kalau teh karena aya makhluk. Orang ieu kalau sabalikna kuring ningali kalau kahalangan ku makhluk salah teh. Tapi ku waham sareng hoi yali tadi apa namanya. Jadi sangka salah nyangka Kijait boga kuat, Kijait leumpang, bisa leumpang. Teka Kijait bisa leumpang. Jadi poho kan bisa tulis. Tapi lu kieu mah Kijait teh bisa leumpang tapi leumpang aya nu ngabisakeun. Sareng bisakeun Allah tuh itu jadi poho kan. Maka segala perkara ketinggalan kurang aya di alam mulki ya tekadkeun ieu teh tapak damel Allah. Kamakola seperti ngadamu Allah Ta'ala sanuriyahum itu bakal nempokeun kami jika Allah ka itu manusia ka itu mukmin ayatina kana pirang-pirang ayat kami bil afaqi di pajajahan. Yo di mana di alam mulki ya jadi dalil karena ayana Allah maka dalil wujudna Allah teh wujudu hadihil makhluk ayana ieu makhluk jadi dalil kudu ngarti ayana ieu makhluk teh ayana teh naon sababna aya makhluk jadi dalil kana ayana Allah kudu kurang ulah tuturuti unggul teh nekadkeun aya Allah nekadkeun ceuk kajengan aya makhluk jadi dalil nurutan urang pas ditanya kunaon sababna aya makhluk jadi dalil kana ayana Allah bukan kudu ngarti nu matak mah ayana makhluk jadi dalil kana ayana Allah sabab makhluk teh ayeuna aya tadina teh aya kan keur teu aya bisa ngajelegeun wujud nyaliran teh berarti keur teu aya rek pindah kana aya teh butuh ka anu sejen saha ka Allah maka ayana makhluk jadi dalil kana ayana Allah nah eta lamun urang geus paham kadinya atuh lain ayana unggul makhluk eueuna ge jadi dalil kana ayana Allah kitu ngeunan teh sabab tas aya teu aya jadi tina aya tina teu aya kana aya dipindahkeun ku Allah tina teu aya kana jadi teu aya dipindahkeun ku Allah maka aya jeung teu aya di makhluk teh eta asal afal Allah ngotak makhluk aya isnad majazi kade tekadkeun jadi aya di makhluk teh lain sifat tapi naon tapak damel Allah jadi ayana di ayakeun upami Allah aya tah eta mah sifat dia mah bener lain asal apa da teu aya nu ngawujudkeun ka Allah kan nah eta kade fi anfusihim dina pirang-pirang dirina itu si manusia atau si mukmin hatta yatabayana sehingga pertela lahum ka itu mukminin nah annahu sayyana Gusti Allah eta Allah hakuhan wah jelas ayeuna tafakkaru fi khalqillah ditafakkuran makhlukna Allah pura tadina teu aya ayeuna jadi aya tadina teu kuat ayeuna jadi kuat sanggeus kuat jadi teu kuat deui ditafakkuran terus sehingga eta jalma teh jadi yakin ka Allah sabab didalilan kuasa apa kajenting mah jubin teu naon sabab yakin ladang dalil teh eta teh aya nuran naon nuril akli jadi anu yakin ka Allah teh aya 3 nur nu ngadatangkeun yakin hiji nuril akli 2 nuril ilmi katilu nuril hak mata ayeuna ya kedah ngaos aku idqom sin teh kedah terang kana dalil supaya yakin teh ladang dalil di mana yakin ladang dalil ka Allah engke aya nur nah engke aya nur di mana parantos aya nur tah engke di mana geus aya nur orang akal teh tadi nur yang akli teh tah engke timbul zuhud tuh timbul zuhud di mana hate parantos zuhud berarti milik Allah nu kangan makhluk timbul zuhud di mana geus zuhud engke tuluy si rohani teh taroki jeung suluk ka Allah di mana geus taroki engke timbul tajalli di mana geus taroki timbul tajalli di mana geus tajalli kana sifat-sifat Allah timbul mahabbah ka Allah ieu pertanyaan kunaon anjeun nu matak salat teu khusyuk ieu pertanyaan sabab dina hate teu aya mahabbah ka Allah lamun urang kan nu resep sok khusyuk teh khusyuk kan pemuda ngareneng jeung kahadeanana sok keur ngareneng jeung hadean sok ingat ka kolot teh manehna we jeung eta nu kieu sok ingat ka guruna teh tahara da sabae mah lamun urang geus aya mahabbah ya cinta ka Allah tantu khusyuk
Kulantaran teu aya mahabbah, teu aya khusyuk. Ya masalah mahabbah ya, masalah mahabbah. Cintana hate ka Allah teh jadi dalil karena dipika cintana ku Allah saudara. Jadi dalil ya alamatna Allah mika cinta ka hiji jalma hate eta jalma dicintakeun ku Allah ka Allah. Padahal itu dia mah makomnya makom mahabbah, makom mahbub. Jadi dia ginian dina makom salikin, tobat, sabar, syukur, ridho, khauf, roja, tau bika makom mahabbah, terus mahabbah mahbub. Jika urang resep lah kalau gitu dipikir resep ku Allah. Padahal dina realisasi nama Allah di mana mika resep ka hiji abdina, maka Allah ngaresepkeun hatena ka Allah. Jadi resep ka Allah teh, cinta ka Allah teh eta teh dalil atau alamat karena dipikir resep ku Allah. Malah mah dina hikam dicoba ditinggal itu ieu pas ngaos kamari dina munajat wa khosirat syafaqatu abdin lam yaj'al lahu min hubbika nasiban. Rugi dagang jalma, maksudna dagang di naon ibadah. Rugi ibadah jalma anu dina ibadah teu aya mahabbah hatena ka Allah waktu mahabbah. Naon sabna? Ukuran derajat amal urang teh anu ditikal geuning mun salat oge kana 100, kana 700, 7.000 malah sakawasana Allah taala. Nah, derajat amal urang teh tergantung kana derajat mahabbahna teh urang ka Allah. Saukuran mahabbah teh urang ka keur salat ulin ka mana daek. Hatena mun celang ancong ka sawah ngangok cai sakapung nongkrong ka gardu. Kunaon atuh teu mahabbah ka Allah. Coba lamun mahabbah ka Allah, man ahabba syai'a turadik. Dalam cinta mah bener loba inget. Nah, ya teh kulantaran teu aya mahabbah. Jadi menjelang ancong ka bener ka kitu. Ayeuna dina keur salat aya mahabbah, aku keur surang salat kuring nu hargana si Allah. Da amal teh hargana saharga mahabbana teh urang ka. Eta ditinggal. Eta dina munajat ka sabarata. Oke dina disaling gitu ieu mah didongengkeun teh semua aya geuning keterangan nanti dari dituna teh gitu. Semangat gitu, pada semangat. Jadi nah ieu teh kangena witi naon sababna urang khusyuk dina ibadah dina salat terutama. Itu jawabanana ku sabab teu aya mahabbah. Kunaon teu aya mahabbah? Teu tajalli kana sifat jamal Allah. Lamun tajalli kana sifat-sifat Allah mahabbah. Sanajan can tajalli kana zat Allah. Urang aya caketanana ka hiji jalma. Nyai anjeun kudu resep ka kijaya. Kulitna koneng, jangku, kasep, punghar, pinter, berehan, hampuraan. Can ningali ge, oh nya uri sebenarnya aya we sana. Eta ningali kana kagindingeunana mah. Ayeuna jalma lamun tajalli sanajan can tajalli kana zat Allah, can bisa musyahadah ye kana zat Allah. Sama rohani can bisa naik ka rokrok ka mustawan ka koba kauser. Gitu. Tapi geus tajalli kana sifat-sifat Allah, kana sifat jamalna gitu. Kana sifat Allah hampuraan, Allah berehan, Allah teh anu maha heman, Allah teh pan anu gagah, Allah teh anu beunghar terus. Boro-boro mentak dibentang ke mere Allah mah. Urang keur memeh lahir cepil nyungkeun teu. Da apal Allah rek butuheun, ngada Allah cepil urang. Nu mata kula bingung, rek mentak teh kanu berehan ieu teh. Lamun mentak kanu berehan, frustasi satara. Entah kan. Bunga sok mere ngimpi apa pate ge beda. Beda jeung mentak kanu golet gitu pesimis. Dia meminta ke Allah pesimis. Meminta kuda ya husnudon dina ngadua ge ke Allah. Nah iya, Allah berehan gitu. Tapi berehan teh sembarang berehan teh. Kada bisi dibere ladang ngadua da ya istijab kan. Ulah atoh. Begitu tas ngadua dijawab atoh we. Istijab kade. Kudu balik kamu tadi. Urang ngadua bari gopla Allah mere panyungkun eta mah ulah atoh. Ceurik kudu. Gusti abdi teh alim disungkur ceurik. Ya mah atuh aing cetak teh salat subuh balik ka pasar loba bagi. Kalau atuh dan doratan cari karena masalah ieu bati panyungkun tadi leuh kali salat subuh. Kudu mah gitu. Cari karena malas teu boga pikir eta gitu. Tah eta didinya. Gitu. Sabab teu tajalli kana sifat jamal Allah. Kunaon teu tajalli kana sifat jamal Allah? Nah, teu bisa tajalli kana sifat karena teu taroki rohanina. Namun sebab teu taroki ti mah teu lempang ti makhluk ka Allah.
Mun ningali doma sama doma teu lempangkeun kana afal, lempangkeun kana sifat teh itu. Naon rohani. Rek ningali usik dina doma, usik doma teh teu bogeun hirup, teu bisa usik aya nu ngusikeun, hirup aya nu ngahirupkeun. Eta teh usik di doma teh asar afal Allah, berarti gerakna digerakkeun ku Allah. Nah, di mana ayeuna dina afal katingali ku akal aya ngagerakeun, berarti eta afal Allah. Geus tajali kana afal. Taikeun deui nah, tadi disebut taroki. Jadi lempang ti makhluk ka Allah mapai afal sifat mata aya sapar ka Allah teh. Sapar lempang, lempangna aya opat, sapar awal, sapar sani, sapar kira jamu mungkin teh bayan. Gitu si panjang teuing anu jadi panjang teuing nerangkeun kalau sok pabeul itu ngireunnya. Iya, itu lieur. Iya mah, begitu. Maka kalau selama ayat tahapan-tahapanan ya. Ayeuna sing kuring ngejelaskeun teh supaya kita ngepakar semangat. Berarti kerasa jauh kan ya. Oh gitu. Disebajarkan geus deukeut tepi jadi lempang sekolah udah ada sedikit. Nya orang gitu mah jauh kan umur geus aduh gitu. Rada gancangan mau zamannya. Lobaan ya amal salehna ya. Jauh kene hilalapang teh. Tah kitu. Ulah tenang-tenang saja. Padahal ya masih jauh. Jadi itu tajali karena sifat sabab itu taroki. Kunaon itu taroki? Jawabanna tejuhud. Maka jawaban. Iku sumbernya dijelaskan gitu kepada orang terang ka mana pilempangan sangkan orang bisa mahabbah ka Allah, ka mana lempangna jalanna. Bingung kan kumaha kuring hayang mahabbah ka Allah kan bingung. Ari kitu mah poingan hak tejuhud. Ari juhud teh naon? Fakdu ala qotiqolbi ka ari juhud teh. Lain ulah boga dunia, lain ulah niangan dunia. Agama Islam agama yang mengajarkan kemajuan, yang menganjurkan kemajuan, yang mendorong kemajuan. Agama Islam bukan agama yang memberatkan. Agama Islam agama yang mengajarkan keseimbangan antara dunia dan akhirat. Semangat kerja oke. Tapi lil infak lah, lil imsak lain pikeun digunakeun dunia, pikeun digunakeun ku urang dipake milari alat karena ridho Allah. Maka saur Syekh Faqih gini kan ya, saur Syekh Faqih itu. Lamun anjeun rek ripuh hirup di dunia keun bae ripuh ge manfaat, lamun ripuh balas nyangan ilmu jeung ibadah. Begitu. Ada hubunganana macul usaha jeung ibadah bisa. Urang semangat milari harta. Harta mereka dijadikan alat pikeun ngahasilkeun ilmu jeung ibadah bisa mere mun boga mah. Rek milari ilmu ongkosna aya man ya. Turang cileung ngadeukkeun batu anu mawa teu tulus ngajina ge eta. Eta teh sanajan ayeuna urang macul, sanajan urang di pasar hakikatna keur berjuang ngahasilkeun ilmu jeung ibadah ripuh balas di mana? Hujan datang, terus di pasar. Mau badir ente nipu, ente, naon sabna? Boga tekad, dagang teh hasilna rek dipake alat pikeun ngasilkeun ilmu jeung wah, itu hebat eta. Malah suruh sepaki. Ya, dunia makhluk dijieun ku Allah teh. Ieu teh li ajlihi mah. Karena arah ilmu jeung ibadah. Allah nyen malaikat, Allah mutus rasul, Allah mutus ayeuna jama-jama anu palalinter ka urang nepi ka urang. Kitab-kitab bidama ku musonif, hadis-hadis. Ayeuna hadis-hadis Rasul sumping rugi ka urang, Al-Qur'an diturunkeun, al-hadis datang ti Rasul. Tasnifil musonif, kitab-kitab hasil musonif. Allah ngegelarkeun eta sakabehna para rasul eta keun ka urang nu palinter dakwah umat-umat Rasul. Nah, dua ku jalma li ajlihi mah karena arah-arah ilmu jeung ibadah. Untuk kadinya rugi. Salian dia eta geus wageur rumah batin. Namun capek balas naon, balas ulin rugi itu manfaat. Capek balas naon, balas nyangan duit, duitna kurang terulin, geus rugi eta mah. Supaya manfaat kurang fokus ka dieu. Itu wah panjang teuing nya. Kuna abis maghrib. Salit teh nya, kudu teh. Isi gara-gara teu nge. Kurang teu juhud ya. Nah, nu matak teu taroki sabab teu juhud. Nah, sabab nu matak teu juhud. Sabab teu aya nur ilahiyah nu datang kana hate. Nur nu mana nya eta nur anu ladang yakin ka Allah didalilan ku asal apa teh ieu. Nu kedah ngawas aku ido kongsin kedah ngawas oge ieu teh urang teh.
tina wadang ngaosnya aya nur ge teh kajen bari maju urang ka Allah tina yakin ka Allah eta datang nur nu eta ngawaris juhud sanggeus juhud jadi taroki sanggeus taroki jadi tajali geus tajali jadi mahabbah di mana geus mahabbah jadi dalil karena dipika cinta wal alam wadzalika tah ari itu anu parantos ditutur jalmi-jalmi nu ngalap dalil kana asya atana pika makhluk Allah. Jalmi-jalmi anu ngadalilan Allah ku makhluk. Eta li annal athar karena sanyana tapak damel Allah. Eta ya dulu nuduhkeun itu athar alal mu'athiri ka anu napakan. Wa ya'rifu sareng nyaho si jalma sareng makrifat si jalma ka Allah bihi ku sabab itu asal pahada ta ari perkara teh ari makom teh eta makomul mustadilina makomna jalma-jalma nu ngalap dalil kabeh gitu abu afai anu ieu teh anu ahapes anu lemah imanana nah seru tadi teka harti cek ahli ma'rifat eta jalma teu bisa musyahadah ka Allah kahalangan ku makhluk gitu. Sedangkan jalma-jalma ma'rifat ka Allah teh kan nyaho ka Allah teh didalilan ku makhluk aya makhluk berkehalangan karena hatena beri musyahadah ka Allah maka dijawab tadi nu ngahalangan sanes makhluk tapi waham sareng khayalina sanes makhlukna malah makhluk mah jadi sababna jadi sabab tepi ka Allah li anal atharo ya dulu alam asir karena tapak damal ari makhluk tapak damal Allah kan karena sanyana tapak damal teh nuduhkeun kana aya nu asir gitu teu ngarti akal mun aya tapak gawe tapi teu aya nu migawe begitu tah eta teh anu kitu teh anu asar ya dulu alam asir teh eta teh makomul mustadilin jalmi-jalmi anu ngajadikeun dalil ka makhluk dipake ngadalilan Allah teh adu apa eta anu lemah iman teh gitu makrifat amar geus makrifat mahjubin jadi jalma iman ka Allah hatena bari mahjub teh didalilan ku makhluk dari cek arifin mah lain kudu makhluk lain Allah didalilan ku makhluk tapi makhluk didalilan ku Allah kudu pikir pan ari ngadalilan mah kudu leuwih tohir daripada makhluk ya ini kieu jalmi keur kuro di masjid hijayat terang suarana cek mana yakin hijayat teh aya di masjid dan suarana teh keur kuro tah di speaker jadi anu dohir teh hijayatna teh suarana jadi suara hijayat leuwih dohir daripada deui hijayat maka leuwih dohir dipake dalil kan samar berarti lamun makhluk dipake dalil ka Allah cek arifin Allah leuwih samar daripada makhluk ari wujud majazi jeung wujud hakiki samar mana sih dohir mana wujud majazi sareng wujud hakiki wujud nu sabenerna jeung wujudna menangi jeung mewujudan emang dohir kana wujud hakiki maka lamun Allah didalian ku makhluk arifin mah teu ngartieun tapi sanajan arifin teu ngartieun teh justru mahjubin mah mun teu didalian ku makhluk teu boga kayakinan kieu maka kaya nasiun an dalilin jadi rukun marifat teh idrok jaji muafiqun lil waqi'in ukatilu nasiun an dalilin lamun teu boga dalil diikhtilafkeun iman para ulama sehingga ieu teh ikhtilaf para ulama teh dina masalah jalma anu yakin ka Allah teu boga dalil Saur Ibnu Arabi sareng Imam Sanusi jalma anu yakin ka Allah yakin kan aku ido khamsin tapi teu boga dalil itu teu sah imana kufur hukumna langgeng di neraka cek Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi burakan anu kelihnya nah nu sok dianget tetegan ku ahli aqaid tina marifat am teh ieu teh nyata kaul katilu jumhur ulama seluruh jumhur ulama nu yakin ka Allah teu boga dalil sah imana ngan bari doraka ku teu boga dalilna lamun jalma mampu mikirkeun dalil tapi lamun teu mampu mikirkeun dalil mah bari teu dosa sah imanan teh tah ieu sok dianggap tetanggeun teh mata sah we imanna gitu
Lamun hayang ningali kana keterangan kana dawuhan Imam Sanusi mah waduh ribu. Anu penting nama naon-naon idrok jajimna sareng maufikun lil waqi'ina dina marifat teh. Masalah nasiuna andalilin mah eta. Jadi lamun mampu mikirkeun dalil dosa ku teu boga dalilna, lamun teu mampu mikirkeun dalil tina sabab bodoh atapi tos sepuh kan nalar sok poho-poho deui gitu. Nah eta mah dihampura teu boga dalilna bari sah imana gitu. Nu penting mah kudu yakin kudu idrok jazim sareng maufikun lil waqi'in. Jadi tekadna 100% bari nu ditekadkeun aku jeung mungkinna sapertos ayeuna contoh nekadkeun wujudna Allah. Allah ditekadkeun wujud. Aya Allah Taala hartos wujud aya kan? Ari aya teh saborang rupa pun aya. Aya nu ayana eueuh heula, aya anu ayana butuh kanu ngayakeun, aya anu ayana kabarengan ku zaman. Ari ayana Allah kumaha ieu? Ayana Allah teu butuh kanu ngayakeun, ayana Allah teu eueuh heula, ayana Allah teu kabarengan ku zaman. La jihata wala zaman ayana. Lamun nekadkeun ayana Allah teu aya teu kabarengan ku zaman teu butuh kanu ngayakeun teu eueuh heula ta eta idrok jazim muafiqun lil waqi'i. Upami teu gaduh dalil ta eta termasuk iman cek jumhur ulama. Mun cek Imam Sanusi mah dicoretkeun wae cek iman. Mantap cek Syarih Syarhil Aqaid Imam Tabtazani. Lamun jalma ngabukaan kayakinan lupaku. Gitu. Nepi ka bahasa manehna lamun kuring dipeunjit atau ditutup, dicacar di walang-walang. Moal mata robah dina pamadegan sim kuring, nekadkeun ayana Allah. Tapi nekadkeun ayana masih nyalahan. Eta tetep encan ka jalma mukmin. Jadi kudu pas, jadi kudu diagi hiji-hiji sifat teh kurang. Makna kidam naon, makna qiyamu bin nafsi naon. Itu ngamarifatkeun sifat kidam di Allah kumaha, ngamarifatkeun sifat iradah di Allah kumaha, ngamarifatkeun sifat kudrat di Allah kumaha. Artinya kudrat teh bisa mampu kawasa kan ya? Gitu. Dan ari bisa teh rupa-rupa, yang bisa wadang diajar bisa teh, aya bisa na teu bisa heula apa? Nyari Allah bisa na teu diajar. Teu diajar heula, bisa na Allah teu kapilaan teu bisa. Rupanya. Jadi Allah bisa kawasa ngayakeun jeung ngeuwekeun sakabeh perkara mungkin. Dia kan bisa na Allah ta'alluqna ka mana? Dina ta'alluq ta'diana sasaranana teh kana mungkin wujud teu ta'alluq kana mustahil wujud. Jadi kurantaran teu ta'alluq kana mustahil wujud teh aya pertanyaan ka Allah. Ari Allah kawasa deui nyieun Allah anu seperti Allah, coba mun pertanyaan gitu. Dijawab kurang teu kawasa berarti Allah aya anu teu bisa mun gitu. Nah, jawabanana kumaha? Jawabanana teu aya pertanyaan kitu ka Allah sabab sifat kudrat di Allah teu ta'alluq kana mustahilul wujud ngan ta'alluqna kana wajibul wujud nyebut teu kawasa salahan. Nu sae mah kitu teu aya pertanyaan kitu ka Allah. Seperti Allah di mana? Teu aya pertanyaan kitu ka Allah. Ulah di mananya? Ulah gitu. Bener teu aya pertanyaan kitu ka Allah. Namun sababna Allah mah teu ngabutuhkeun kana tempat dikeun ngancik. Teu kaihatos ku zaman sareng ku waktu. Ari pertanyaan di mana mah pikeun perkara mah ya tempatna sedengkeun ari Allah kasifatan ku qiyamu bin nafsi. Ari makna qiyamu bin nafsi Allah ayana teu butuh kana ngayakeun jeung ayana Allah teu butuh kana tempat dikeun ngancik eta mah qiyamu bin nafsi Pak. Namun jangan terak bisa ngamarifatkeun qiyamu bin nafsi muafiqun lil waqi' dengan muafiqun qiyamu bin nafsi. Syarih Syarhil Aqaid hukum ibadah oge sama seperti para wudu teh. Genepannya. Syarih Syarhil Aqaid mah 7. Nah, sabna sanajan genep dipigawe tapi teu sah maripatna teu sah wuduna. Salatna teu sah, salatna teu sah wuduna teu sah salat. Jadi kieu. Iman ngadagok kana sahna marifat. Lamun sah marifatna sah iman. Lamun sah imanna sah syahadatna. Lamun sah syahadatna sah salatna. Lamun sah salatna sah seluruh amalna. Ari itu seluruh salatna rupa mereka mana gantungna itu. Jadi tempat ngagantungkeun seluruh amal teh naon salat. Maka salatnya hitung-hitung mana terakhir
Namun orang nyepeng kieu, nyepeng hiji perkara nyepeng. Lesot ieu bisa, lesot ieu bisa, lesot ieu bisa. Lamun lesot duanana ya murah kan. Ya. Ayeuna jalmi lamun hek ayeuna boga amal sapertoskeun sedekah atau nabi tadarus Al-Qur'an, zikir. Tah eta teh derajat tergantung salat. Jadi salat teh barometer amal. Luhur jeung handapna derajat mun ngahaji jalma, puasana jalma, zakatna jalma, pokona seluruh amanah tergantung salat. Ari salat luhur jeung handapna tergantung syahadatna. Ieu syahadat syar'an, syahadat munjin syahadatna. Aya asyhadu teh kan itu sok di manaan ataqidu a'lamu kan gitu. Asyhadu mah musyahadah, asyhadu mah. Ari musyahadah naon? Rohani ningali, eta musyahadah namina. Ari rohani teh mana? Sir, hate nu pangjerona. Hate teh kabagi tilu, aya qalbu, ruhu, sirru. Teh sir. SQ teh. Kemampuan IQ otak, kemampuan SQ sir. Itu kemampuan IQ eta qalbu, hate eta mah. Jadi IQ, EQ, SQ ngerti lupa. Kemampuan otak, kemampuan hati, kemampuan sir. Ini bisa tajalli teh sir. Salian ti sir teh bisa tajalli, teh bisa mangikeun apal Allah, teh bisa mangikeun sifat Allah. Geuning kuring teh bisa hate mangikeun kana apal Allah. Taroskeun kana hati anjeun nu digunakeunana qalbu, ruhu, sirru. Qalbu mah bisa, qalbu mah pika pikir mubin. Pikir mubin mana? Zikir peureum sakurang. Peureum. Tingali ku hate ka luhur, ka handap, ka mana-mana teu tungtungna. Gede ta paningali hate, poe can coba paningali hate. Poe teh tau pikir mobil, tungtung hate lebih ka dinya kemampuanna. Lamun zikir, poe bari kitu tuluy bisa niup cager, eta jin hodamna. Mentak sekolah udah sok tentang lambung dinu poe ka bajuri. Ari teh si orang ge eta mah bahasa kinaya. Hate urang lamun poe tinggal juri. Muntah pantas mikirna kawas juri gitu. Pahinya. Baik kata eta. Nah, didinya. Nu mawi aya khariqul adat anu haram, aya nu halal. Istidraj haram, ihana haram. Nu halal mah mauna karomah kalau baritu. Ke mujizat sareng ilhasan. Nah eta ari nu halal teh mana? Anu halal. Anu dina nalika zikir teh hatena caang kalau tajalli. Di mana tajalli ningali jelas kan mayan kasupulil qulub ta tajalli. Itu perkara nu kebuka ku hate ningali hate. Itu ari namina tajalli teh hate nu caang ku nurul iman ningali tapa ningali hate nu kapangiku hate ningali kana perkara disebabna tajalli eta. Mangikeun afal Allah atau mangikeun sifat jeung asma Allah atau mangikeun nurdana Allah. Nu otak alam kedokteran ti alam dunia. Alam mulki dibagi dua, alam mulki hisi dohir, manusia, alam mulki hisi batin, alam jin. Sampai itu alam mulki, alam malakut. Jadi jajaran malakut juga, alam barzah di malakut, alam kubur di malakut. Itu. Terus alam duriyah, alam haba, alam suruh, alam nisa, wahil mahfud di malakut, malaikat di malakut, rohwan nufus di malakut. Itu aras di malakut, kursi di malakut. Di jajaran malakut. Nu ningali ka malakut teh naon ruku? Hate nu bertengah bisa ningali ka malakut.